Ya seh heuh. Nah, da loba duit mah kieu atuh da loba duit. Kana raon euy? Biasa lah. Cik atuh milu diuk. Ieu nanti teh. Kenapa atuh lah? Ngareunah kieu dari pemandangan di mah euy. Jelas. Heeh, geuningan. Moal gagal. Nyari keur garawe. Lain urang mah bieu teh euy. Tos ti leuweung main euy. Teh naon? Duh, basta urang. Terus naon? Pasti leuweung ngalas suluh bieu teh. Manggihan dua orai. Orai dua. Gede. Oh, sajodo juga nama eta teh orai. Pasti keur bobogohan jeung teh. Jiga nama kitu. Biasana sok bobogohan. Heeh, Cipeurelit teh. Heeh, ting peurelit kan. Anu hiji mah oraina teh pondok, kita pondok kitu nya. Nu hiji mah si oraina teh nganompo nu hiji deui, badag eta teh. Pasti dibegan mah. Paling soak atuh. Heeh. Ya badag eta mah orai, badag bukan asal kieu tah. Coba panjang atuh. Eh, kunaon atuh?